jumlahhin roang kelas di SD Negeri Tiluucijengkol Kabupaten Sukabumi Rukssak ku begitunya kegiatan dilajar siswa jadigadjad samalah eta keaianai di arong bahaya pikan kesalamatan siswa nalika kegiatan diajart di Paju Eap bangunan anu Rusak lewihti dua tahun teh tip kaki wari tacan di Omomeian wae kurpi hakk Nubogawawenang. Nyakos kitu kayaan rohang kelas 2 SD Negeri Tilu Cijengkol Kecamatan Caringin Kabupaten Sukabumi. Rohang kelas anu merenah tur matak tumanina pikeun kagiatan diajar, tembong merenah pikin dipake ku siswa. Eta kayaan teh karandapan meh di rohang kelas. Sebagian plafon mimiti dobol balukar bobo. Sawatara tihang langit-langit eta rohangan oge tembong koropok. Lian dikitu jandela disaban rohangan tembong raruksak. Nammbrona nalika usung-giji ruang kelas matak tiris terta siswa dialajar dikaan Ubinabara Rase kuki tuna eta hal teh nga gadget kegiatan di alajar siswa orangng ngeeta wangunanrukak lewiti dua tahun teh tepi kaki warita candiome waku pihak Anubogawennang kalau hujan suka bocor nggak masa nggak kalau lagi belajar kalau belajar dipinahkan untuk masih dikasinya nah, apa nah, salah seorang gurungebrakin ruangkelasanrukak teh lain ukur hiji tapi mangmpirang rohang kelas sejena Oge Ruksaka superpustakaan pihaaknyangerasa lowang upamahentes saggancang Nadioomean eta kaaan teh bakangan cemkha Salamatan sakum nasiswa Taunan. Tapi rusaknya udah ada empat tahunan kata teman. Tapi rusak begini udah dua tahunan, hmm. hancur begini. Bo, uh, pada saat ini mulai rusak itu pada kondisi belajar atau memang di luar jam pelajaran? Uh, Nah, kondisi ini e, gimana Bu untuk proses belajar-belajar mengganggu atau seperti Mengganggu, mengganggu Pak. Hmm. Ya, mengganggu, pasti mengganggu, pasti mengganggu. tapi itu cobaan bagi saya harus sabar. Siswa yang pihak sekolah miharap, eta sekolah Nana anak nak nampak bantuan turta tadi Omean, sangkan kegiatan diajar bisa dipaju sabihara sabihari di, tan nguniangkin kalawang bakal karandapan hal anu hentu dipiharap. Budi Setiawan, Bandung TV.